Mengyani duh nengyani. Di mana anjeun ayeuna? Ieu kuring ditinggalkeun. Mana cenah ditinggalkeun atuh nya teh? Teu aya batur nyarita. Thank you.
kota Sumedang, seni batik kuda ringkung, paragi arak arakan, ngahibur budak sunatan, budak menang adang danan, kuda rinca di payungan, sorak tarompet jeung kendang, sinden ngawih ngahalang, nungaran suka bengah paparan kuda poyi pisang ikil dari patali di Jepang kuda gesar di irama nurutkan poyi ngajama Sumedang.